Saya aya we terus aya. Iya. Heeh. Aya euy mobil naon kita nama aya atuh padedan teh. Ah, yang baheula aing sudah dibere kopi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, tos di mana? Olahraga atuh ah. Nyu eta ngopi sugan dibere. Dek menta ya, kebiasaan. Ah, Aing aya ngopi naon? Ayo atuh nah. Oh, atuh rek ngopi ah. Ah, bakat ari geus ka Pantai. gitu teh. Capek. Atuh balik mah balik atuh di Subang. Eh, itu nama kok aya mobil. Aing teh aja mah. Aya mobil mah nya atuh nyimpang we lu. Aduh, udah ngopi. Oh. Ayo, asli ngopi mah. Ayo, jero ayo. Aya gitu. Aya, tenang. Alhamdulillah aya kamari aya milu salat. Wah, kata gitu. Ayo. Tah, sampai ngopi mah. Oh, beneran ya aya sudah Aya. tamu nih. Heeh, tamu teh naon sok saya aya we terus saya. Iya. Heeh. Wah, kakek setengah tuh cuk. Nih, tah di inung ge minte juga nama tadi mah panas teh kabur di inung juga nama. Sok we kebayang tah iya aya di sampai naon tah. Saya lumayan lah daripada eueuh. Tah kitu. Ayo si Sopi deh kemana ya si Bang ieu? Ah, kamane pulang dah. Kurang itu ya. Sholat heula we tadi Ya, ieu. ambil wala sholat we di dieu. Heeh. Aduh, aing balik. Naon ge lah dia teh? Di anak Heeh. Heeh, dah sok ngopi heula aduh. Capek pernah olahraga saya apa? Aduh sumpung simpang kayak gitu teh. Aduh ampun aing mah euy. Apa wae. Mobil. Meliwat meliwat teh kan aing ojek kita balik. Simpang. Sok teh eta. Ari eta tong di kenyang dan ladang teh. Ingat heeh. Satu. Kan sadi teh. Saya tamu tuh. Terus tamu ieu abi ye. Oh. Sehat. Oh, sok eta teh teh di. Oh, sehat. Aja teh di berek bakor. Kebae, kebae. Saya manfaatkeun nu aya. Ari teh minta nah tuh. Minta kan abi teh urang boga gigi sorangannya atuh teuing. Ah. Sok. Tah ieu tah jadi duh, tamu keneh. Alhamdulillah pisan. Nya. Ayo geus ngopi mah ngulang ah gitu ieu. Ya, nya. Heeh, nyulik teh bisa nyulik. Balik ka itu ah. Nya. Enggak pesan ka saya. Abi heula atuh ka saya. Mana tuh? Nggak, abi ka saya nya. Heeh. Udah lapar teh teh lumayan mah ulet ge bae lah. Lah ulet nu kasep mana mah. Teh ulet juga nih awe ting lalaki teh tamuna ge. Alhamdulillah dulu salat.